lain panas yang nyaketan. Ning ieu mah teh ngangge ieu, ngangge daun. Ya kan oh eta. Oh, jadi ngangge endog mah kedah ngangge daun. Kotor eta. Supaya naon teh? Eta teu kotor kan endog eta. Oh. Nogna nog naon teh ieu? Endog hayam. Oh, nog hayam. Aya. Jangan nog munding. Cacak aya. Nog cacak mah kedah seueur. Teh abi mah sareng anu sareng nog hiji. Tadi dia ya teh ngera pan ieu antrian ka hiji tah jadi pangheulana di dieu. Dogan, dogan. Heeh. Sareng nog teh lah. Kan tak dok teh. Dia belakeun jeung diburu bakal ieu mawa ieu. Padahal yang murah sih atuh nog. Mahalnya. Kan ieu teh cek dadang teh mah. Eta cenah buruk nog teh aya di sini. Karena mah teh tos ngantri kieu mah gaduh padamel atuh. Apa abdi padamel? Oh, naon padamelna kalau calik we kitu atuh. Eh, da ieu mah padamel lagi nyantai. Padamel lagi mah semaunya. 2 tilu 4 5 genep. Nya nu oncomna sabari deui. Oncom hiji nu polos tilu deui. Ada eta nu hitung mah. Berarti mah ningalina dua encom. Lain Nyirah nyirah. Lain Siram teh suka. Lain panas yang nyaketan. Ning ieu mah teh ngangge ieu, ngangge daun. Ya kan oh eta. Oh, jadi ngangge endog mah kedah ngangge daun. Kotor eta. Supaya naon teh? Eta teu kotor kan endog eta. Oh. Nogna nog naon teh ieu? Endog hayam. Oh, nog hayam. Aya. Jangan nog munding. Cacak aya. Nog cacak mah kedah seueur. Itu teh uang eta cai. Jadi artis YouTube eta keukeut. Viral kan tuh seragi seragi. Tuh ibu-ibu na tos ngantri kieu. Udah mah, terima kasih. Antri gitu. Ngantri ya bahkan ya nu ngantrina cenah aya nu Kan kalau yang mau itu ah, dipromosikan ah. Kalau iya loba nu ngantri ka isukan ka dia dibere hiji kali. Bahkan cenah itu aya nu ngantrina teh ti subuh, mama teh subuhnya. Oh, ti subuh, mama udah turu isa. Bawa. Loba. Hah? Bawa. Marangat sadaya atuh ah. Ayo ustazah. Mangga mah. Sok tepi ka jam sabaraha ya teh jalan teh? Kadang-kadang jam 8, kadang-kadang setengah. Ngilu atuh maneh masih anjing. Jam 8 gitu seep. Oh, hebat. Masjid meureun pakai Jumaah. Di luar boleh. Ai mulai jam sabaraha teh? 4.30. 4.30 subuh. Ya. Nu penting mah henteu ngaji. 4.30 subuh jam 8 tuh seep, seep sabaraha kilo teh? Ya kumaha ieu na we. Kadang-kadang 10 ah. 10 kilo? Anjir. Hebatnya. Hebat, hebat. Hebat pisan lah. Kemarin ya mas seueur. Pelang nanti eta anu ti kumpai ya. Anu ti kumpai. Nya ti kumpai ti Cicariu. Ti aul genep. Ti aul. Ka dieu. Aturan nungguan ti aul mah urang can dasar naon. Ayeuna teh ka dieu ieu. Oh, jadi urang can dasar oge geus aya nu nungguan teh. Anjir hebatnya terkenal yo. Nya na incuna ya anakna. Mana nu abi pesenan teh atos? Nu biasana Ai nu sareng nog itu sabaraha? 5.000. Oh, 5.000. Lamun anu polos tomo? 1.000. Ai nu polos tomo teh nu kumaha cing? Nu teh di boy meureun. Teu dioncom. Nyeunana 2.000 1.000. Jadi di urang ngomong. Apaan eta 2 cintung? Atuh teh dari nu hayongan mah masih sabaraha oge pasti dipeser. Oh, nasi gitu. Moal moal wareg. Di Subang mah 2.000-an ya, Wak. Nya bener teh. Di Subang sana 2.000-an jeung we ka Subang beli nanya. Karunya nih. Ini mah depan ieu duaeun. Oh, palingan ieu mah anakna leutik keneh sarebuan ieu mah nya nu leutik ieu mah. Awas sih kan. Garing ting nu tilu. Iya. Nu si angeu mah aya kahayang. Eh urang pesakan teri teh. Itu mau dituang di dia. Bade kecing tiis lah. Cuman simin, samin itu sini bom rokok, bom rokok. Cuman simin tuh dah, mang simin meureun. Aya ge encan da can komen ku di WA tuh. Balasan eh mah. Heeh. Udah apa mah dikena RP ge teh daek. Terus nyai. Heeh, eta Yati. Tuh tadi teh. Oh, jadi beuki siang teh beuki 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 siang teh beuki seueur boy teh. Beuki siang teh beuki seueur anu. Udah emang urang naon kamari urang meuli jagung jeung meuli Beuki siang beuki seueur. Semuanya. Tadi dua. Sama naon. Tuh aya tadi sambal goangan. Naon teh? Sok. Oh, jadi nog na Iya, ini pakai sambal goang, kacang. Nog nanti langsung di Iya. didinya. Enggak. Pakai sambal goang biar mantap, mantap surantap. Tuh, tuh panas aing. Eh, Dikocok diantep. Minggu mah tos ya we nya, pokokna mah rame pisan. Soalnya ibu-ibuna teh ngalalantor, teu ngaguruan, pan di mah sebenarnya guru. Hidup. Jadi ngarariung nya. Anak aing sama gitu. Abi, guru sih tara rugi teh aing mah soalnya mau ngaji dong gue. Tos beres ibu. Teh kayak nyantai ah ieu. Ieu mah hiji. Kalau we mah rada benten kumaha tah. Oh, tatihna rada ya rada telat. Atuh ibu abi pan di dieu. Aman di dia. Oh, baik atuh. Abdi panas ah. Alah. Mana ya nana itu panas geus tiis gitu. Nah. Eh enak nu canut. Alah, alah, ada alah. sambal naon? Aya ayana sambal naon wae. Sambal goang. Oncom sareng goang ah. Ah, ieu tah. Surabi sareng endog. Eh surabi nogan. Surabi ngenog gitu ya. Nog nate ieu mah nog ieu, Dong tongo. nog tongo. Oh, tuh sambalna aya. Sambalna teh khas ieu mah sambal naon ieu teh? Sambal Oh, goang. sambal goang. Naon sambal goang teh? Cayan kieu. Ka mana, Wak? Atuh udah atuh di cayan mah olok. Udah sambal goang mah sambal hejo teh pan dari cayan nih. Tapi oncoman mah enggak, emang campur. Ah, bisa atuh ai tidak pakai air mah. Mah daun teh. Kalau daunnya. Mama lah teu. Kapal unggal isuk nganterkeun sembako. Berarti urang teh saha? Oh, bu. Caina cain teh naon? Curot. Eh curot teh naon? Cai haneut ah. Lah, Oh. nah, ampun. Aya urang mana? Orang Tasik. Pan atuh keur kieu mah kudu api-api teu apa tah ngarah ditanyakeun. Nya. Nya pan atuh. Ya atuh. Da atuh beda deui pan abi mah. Tuh nya dicoelkeun kana ieu itu kana sambel. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Teh, dilieukan mah ye noh. Eh, heeh, Ya. Eh endog mau dikocok cenah bayang ngenog. Ayo dikocok di air. Dijieun ieu. Heeh. Heeh. Terahna heueuh tong loba teuing. Naon nah, pokoknya harus digoreng. Tuh endogna teh ka jero teh asup. Bisa kitu nya ieu. Ini keistimewaan Surabi Ibu Oom. Oh, Ibu Oom. Oh, jadi itu terkenal nya. Ah, ieu mah. Surabi Ibu Oom teh. Buah edan cenah. Mana? Ibu atuh sok-sok ya. Iya Bisa teh saya rejeng. Ah, ini mah rejeng mangke. Hai. Hei, Surabi. sing beakeun manten. Si beakeun manten ya. Terbatas ieu mah nya. Eta saeutik tipungna. Itu ieu ge lho. Kalapana lobaan. Oh, kan mah. Marude lah. Mang sama man marut tong dijieun ka dinya tuh. Itu tahu tadi, tadi kan masana pisahkeun tong. Kasihan tuh. Naon teh ning asa ieu? Asa surabi. Enaknya, surabi naganya. Ah, enak pisan ieu mah. Ieu mah dianjingkeun ge moal ieu, moal heuras. Paling cobian ah meser. Ayeuna canak mungkin sonten di emamna. Terus? Ka kieu we leuleus. Leuleus. Enak. Moal heuras. Moal. Digoreng geura. Aduh, ini garing. Digoreng? Nya, kayak Oh, tos ke digoreng. Tos ke digoreng sayanya. Surabi haneut. Opat, ting. Nu di nogan mah hiji ge jigana wareg nya. Dulu tuh wareg ah. Teu wareg hiji teh. Dua kemarin mah eta. Yay. Saking ku enak. Ah. Oh, saking ku enak jadi lupa. Cobian aa sok lamun teu nambah tah. Kunaon nya? Kemarin sareng ku guru duga. Hari ini barang mah biasa gitu. Anu cooking. Udah jam 8 teh jam 8 di luar. Lamun di kota mah di Subang mah sareng noge teh sabaraha nya 10.000 gitu. Nya apa mungkin ge 2.000 ah. Anu biasa ge. 10.000 kan naon ge enak mah awis. Teh ah. Oh, jadi malam lagi anu di nogan mah make daun. Hati-hati atuh. Tah upami henteu ah, upami henteu nog 2. Ieu ieu tah hiji jadi nogan ieu 5 jang 10.000 wareg. Jadi nog hiji teh bandingna teh ieu 5 ah. Jadi 10.000. 5 nu alit gitu. Nya namanya jajan 5.000 nu. Abdi ge pribumi 10.000. Bisa we sih, Ibu. Dagang kan bisa ngarayu. Nya sudah. Rayuan-rayuan teh kudu dikeluarkan tukang dagang mah nya. Asupkeun ka hawa atuh teh. Si ayat ayat cai teh. Eta apa yuneun? Mana astagfirullahaladzim. Mantak surabina 5 deui cai sagelas 5 10 ribuan ya. Tuh caina cai. Surabi 5. Eta cai sagelas eta di warteg mah 2000 anu cai. Tuh itu. Ieu mah buah lain tehna seueur di dieu. Heuh, atuh da ieu mah urang Subang mah di dieu mah tehna mah. Nya mantak sok mun atuh deudeuieun anjing teu eureun-eureun. Tuh entehna teh ieu teh ngaranna teh enteh curot cenah cek si Ibu mah. Ai curot teh hartina teh mucur bade kenyot. Astagfirullahaladzim. Mucur tuluy di jeta diserot. Di kulon merenjang saurannya. Aduh. Tah ieu mah nu biasa. Nu biasa teh 1000-an keneh teh di dieu mah. 1000-an. 1000-an. Indah gitu. Ih, oncom nang ge. Indah dipandang. Nah, ieu mah 1000-an keneh jadi anu 1000-an kieu teh perimbangan 5 anu ngangge endog pun gitu. Hei. Geus moal 5 deui gitu kan 10.000. Kalapa teh mah alus yang minyak lagi katingali. Indah dipandang, enak dituang. Eta segede kitu CF2 nya. Ieu teh lain jelema gemul, jelema loba duit. Ah. Loba duit. Loba duit mah Surabi ge 2 nya kira-kira teh. Ieu tukang ojek ge 5 itu sekali ngemam teh. Ieu teh jalan Cagak ieu teh ojek. Paham ya. Eta aya di jalan Cagak. Kieu. Surabi boom de pelam. Nya geus terkenal ya Surabi boom. Heeh. Oh, tingali tukang ojek. Kan dia sok barang wae, eta sok hayang loba wae meuli teh. Eta keblok dah, bari ka kudang. Ya, udah Siti etana, Siti Aisyahna baru sagejebur heula. Oh, terus eta pamajikan masuk geus mangka. Apa pamajikan teh nu hiji dagang surabi nya. Anu hiji. Nu hiji dagang sakubung. Iya. Tuh tingali ah celemut-celemut deui mah nyangan hiji. Atuh da. Mantap. Mantap. Surabi boom teh gini. Mantap kan. Alah, mantap.